Bernyanyi dong. Tidak, kenapa itu pelangap-pelangap sekali? Bersemangat dong. Semangat. Kenapa Anda itu kayak buat jualan itu kalau gitu. Pelangap. Tolong nyanyikan satu buah lagu untukku dong. Memeh nyanyi, orang lagi jam duit lah kamu ada 100. Cuma tekalakanan duit atuh. Mau inget boga. Lah orang mah bayar iya orang teh boga di si Paisal 100 dan orang teh purun ini. Sugan mang ada lah boga 100. Boga lah, anjing duit di mana tuh ini sama Sumpah. Bener. Lah Duit. waduh. Teboga. Puru atuh mang. Teboga lamun boga mah ku inget diberen aja naon atuh bere 100.000. Orang mah duit mah aya di si Paisal ngan teh purun ka dituna ka si Paisal na. Lupan eueuh duit lah urang lah aku mana mere naon erek kudu jembut. Kuat teh. Bukan duit si Faisal 100. Sang. Kenaon sang? Hah? Kieu mah, naon teh? Lain ari mana boga utang ka Angnu. Utang? Heeh. Aya, Heeh, ieu teh urang teh dititah ku Angnur. yo, Dititah nagih 100 di mana nyutna? pancen butuhin ieu duit lagi. Eta bieu jeung urang di tukang. Ditagih ayeuna. Heeh, 100.000 cenah di mana aya cenah. Cen aku mah imah Ah, teuing da Angnur ka urang hutangan, urang dititah nagih ka ente. sebenarnya ke semingguan deui. Sok ngurus 100 urang wayahna butuh pisan. Urang geus sarua wae kitu urang lagi ka Angnur nyebutna kalah di maneh aing kalah dileurkeun. Oh iya atuh. Heuh nuhun nya. Heeh. Aing teh pugu mah. Anu datang Duit cenah nyantai mang mah. Naon? Oh duit kan tadi kumang pawan cenah lin nyokot ka uing 100. Angge ge hanteu aing mah jeung si Wana oge. ya di pentana. Ya kapan cenah dititah ku Mang Nur. Nah ada mamang mati tadi jeung mang ade di dia. Cih, Kepanggih si Wawan tadi mah nya. oh duit cenah. Kepanggih jeung si Wawan lagi mamang mati tadi di dia jeung mang ade duaan. Maksudna ieu teh kumaha ieu tengah Ada ti uing kumaha nya. gitu. Hari tanu hutang 100 teh ah. Orang di mana aya 100? Heuh, cek Mang Wawan teh ditagih nabi ieu cenah. Ih, Ditagihna kumaha lawan ka sorangan. Heeh. ngomong kana kita ku Mang Nur. Heeh. Eh, Aing mah teu apal. naon nya? Iya tuh. Gantian itu mah. Gantian ti mana aja mamang ge eueuh. Atuh geus lunas ya tanya di Oh, Wawan. nah, kan eta duit aing kalau jadi si Wawan marenya. Heeh tuh. Goblok si Karnewon. Geus lah bayarnya di Wawan. Oh, geus bayar itu mah kan si goblok mah rasana lebih jauh lah kayaknya. Ini tamu urusan rumah tangga inget ada apa? Aing terus lagi. Silah ya, balik. Ayo ya. ngaliwat mau awe menit putan-putan aja ya lontong Kalau kena mau awewe lah. sikat gitu Gas. Woi. Naon maneh budak leutik? Kasih pakai. siap Sokil, gas kon. jangan panggil aku anak kecil kamai Sete. nah tuh ngaliwat menit nanya ya aja Oh, sete kena mau awewe. Ya antep we budak segede pentul korek gitu ya tinggal mana. si goblok gogo Benar, siapa? Anjir Wan maneh eta motor sahawan kaelek. Ladang depo alhamdulillah Maxwin teu sia-sia dah. LX an sok depo deui. Ah, sia teh waduk podol maksudna waduk podol sia mah meunang ninjomnya. Usum hujan an aya nama loba petir dina bet 4.000 10 kali cetreng Maxwin langsung dibelikeun kana ieu. Cik aing atuh modalana sia maksud mah. Si Garnewon HS teh kabina-bina teuing sia HS ti jam 4 burit. Ayeuna jam 7. Ya. Awas aing salat. Motor mana motor? Motor cumur sia. Motor. Motor naon Garnewon? Kamana KLX aing ieu motor? KLX urang mana motor urang tadi KLX di dia ya? Motor kelek naon? Ken. KLX
KLX pan aing tas Maxwin. Cuk sia, maksudna hawan kunyuk. Pan sia mati tadi ke HS. Di dia ditunda di dia ya. Ku aing sia meuli jabrod. Nah, sia ku naon wan? Da aing anu dihudangkeun aing di tas Maxwin. Meuli motor KLX tadi teh wakasan dihudangkeun. Aduh. Dalam memperingati 17 Agustusan, kita harus balap karung. Sok, aing mah wani teu balap karungnya uing. Wanita. Aing nanya ke antum. Aing karuhan aing wani. Cil, wani teu Cil. Duluan mah Cil. Sok. Sok, dar lah. Aing geus 5 tahun ya juara bertahan balap karung mah. Dar. Ente nu bener ieu cai jalan. Nah, Da leutik sih teh. Dis, jangan panggil aku anak kecil paman. Dar, sok. Witan lah. Sok sabaraha. Urang wasitna dikeun duitna heula. Oke, heula ieu sabaraha sok Cil. sok. Sok lah, gocap. Cepet lah, sok. Bete kagok ya. Sok tah aing duit geus diseratorkeun ngabeh tah jual. Cepet mah cepet 300. Kayak yang ente gocap pokona aing dengan karung heula sagedeung. Bagi ulah lila. Sok buru lah ulah loba ngomong sok. Karep acil karep. Maju atuh Cil, lempengkeun ka dieu. Acil. Kamu lagi leutik pisan atuh eta mah acil. Menyesuaikan mang ya. Oh, pur lah. Sok boleh tuang. 1 2 3. Der, acil. Acil. Anjing si Acil mah kitu curang mah bener mending ku aing kabur gitu. Mang, oi, eta duitna aing menang. Si goblok aing ngajailan ngarah menang ka aing nu dijailan kede. Mun. Semua bener aya si budak ngusingkeun kena ka aingna api-api molor we aing lah. Pan. Iya mah kemana teuing nya? Pan. Aduh si goblok HS. Aing apa sih gana pura-pura HS ya pada aing datang. Apa we aing pinjem duit teh euy? Aduh si kehet. Wayah kieu sare aing teu percaya mun maneh sarewawan. Teu aing satik oge. Satipeng aing. Ya. Si kehen dirasa kehet. Nulus tunyung maneh mah. Aduh si goblok naon dirasa ieu aing bararasa kieu astagfirullah si budak.